Baby, baby naon? Eh, baby naon deui? Selalu masaknya. Kumaha sih? Ieu mah opatnya. Eh, sarua jeung bohong eta mah. Oh, kunaon impossible. Elizabeth, kunaon ku Mang, kumaha dia, Mang? Panges. Aya naon, Mang? Naon atuh Neng Susi teh? Kunaon? Aduh, urang wae ih. Naon? Bantal selimut di mana-mana pabalatakan. Heuh, karunya. Mangga. Mohon. Oh. Ih, gelo mana kemana wae? Putih, rakun wae. Nah, naon cenah? Maknya Dewi kudu bayar si Mang teh ah. Pangestu si Uceuna. Naon, Mang? Hehe, eta mah teori Neng Dewi. Mang,